hida da Mang Bi. Aduh, meni pikireun ceum wae eta Mas. Tapi nyumbang ka budak abi gering kamarnya 200.000. Baik katanya, da perlu sing ikhlasnya nyumbang mah nya. Baik, temen aya paksaan, bener temen aya paksaan. Aya arisan keluarga teh jadi henteu. Hayu atuh mereka kumpul kos kieu tiap bulan. Sabulan 500.000 yuk ah, me gede. Aduh, atong tiap bulan 500.000 siga nu heueuh. Kamari ge duit pajak 5.000 can digantian. Ah, punten aya pengumuman sakadikeula nya. Alhamdulillah budak abi katampi ka kampus IHBT jalur kondangan. Alhamdulillah. Si Nurul kumaha? Teu katarima da pantes atuh ditinggalina SWT ulin we eta mah nya. Ka mall, ka kafe ulin wae. Da budak abi mah tuh tahajud tarik, duha tarik, masya Quran tarik, terus teh bimbel lagi umal poe nya pantes satunya jalur langit jalur ieu. Mang Haji, bejakeun atuh kasih kakak centang biru WA teh aktifkeun. Meni sombong abo rek kuliah ka luar negeri. Aya perlu abi teh masa eta.